nyambung kana wengi can beres dijelaskeun mantosnya tu aya kene gambaran wengi tentang penjabaran cai. Berarti dina nisbat cai sadayana ayat 7 nya. Bentuk cai ayat 7, sakur cai bijil di langit di bumi menang dipakai susucinya najan pahit di bumi di langit gitu. Cai ibun, cai salju, cai wahangan, cai sumber, cai hujannya gitu. Eta gambaran cai. Dina cai anu mana wae hukum kabagi dua. Hiji aya cai hukum anu tohirun mutohirun linapsihi wa ghairihi. Cai teh aya cai anu suci tur nyucikeun suci pribadina nyucikeun kanu sejen. Cai nu umum. Nu kadua aya cai tohirun mutohirun ayana la yathuru li ghairihi. Tohirun goerok mutohirin li goirihi suci ke pribadina teu nyucikeun kanu sejen seperti cai teh, cai susu, cai dugan nya gitu. Tawa cai mukholid geus kacampur kunaon we eta barang anu suci anu robah. Berarti eta mah suci ngan teu bisa nyucikeun. Tos dina hukum eta cai kabagi deui dua, aya nu mustamal, aya nu musbat. Hatina anger kasucianana. Anu mustamal cai nisbat cai anu salit kirang 2 kulah lajeng diangge ngilangkeun najis atawa hadas, maka itu cai hukumna jadi teu tiasa dianggo da mustamal. Upami nisbat cai kurang tina 2 kulah. Salajengna nu kadua aya cai anu loba. Tah ieu bahasanana nomor 16. Cai anu loba mah ukuranana 2 kulah mun cikeun dieu mah garib gede. 5 gariba. Ukuran 2 kulah sepakat para alim ulama da seueur ikhtilafna mah. Jadi batasanana aya anu 58 cm persegi. Gambar itu abi itu panu mutamad mah kadieuna 58, kadieuna 58, kadieuna 58, jerona 58 setengah meter leuwih nya sakitu nah gitu. Ukuran ayeuna sakulahna teh gitu. Sakulahna teh kade sakitu teh. Ke berarti 2 nya 2 kitueun. Lamun di letterkeun bangsa urang geuning eta Baghdad 500 letter. Baghdad mah sanes letter ciga nu di urang. Baghdad nah letter teh uninga canting para gilisah. Aya letter aya nu deui leutik teh geuning. Desi geuning aya 2 nya aya 3 bahkan mah. Aya anu saletter, aya anu satengah letter, aya anu sadesi nya tah 500 teh 500 anu pertengahan. Ternyata eta di istidrok dibuktoskeun ku para alim ulama anu aya gugus khusus di daerah urang di Indonesia. Ternyata variasi aya anu 217 letter, 220 hiji letter, panglobana 255 letter. Muktamad para ulama kaseseueuran para ulama istiqrona itu rumi ku abi itu 216 letter. Berarti eta mah letter urangnya kantun buktoskeun ku hidap keur ngayakinkeun mah canak wae gentong atana pitong. Terus urang meser buktoskeun namun letter nu paragi lisah tanah tanah pilih sakalapa nusa letter kade nyokot cai abuskeun eta kana gentong bilang ku urang tos aya 216 minimal katanya minimal langkung teh eta mah langkung pohara sayana tos. Maka saur ieu penerangan
ku abdi ngahaja cekap ku logatnya dibahas we nama ku abdi moal hiji-hiji digelebudkeun we diglobalkeun. Maka ayeuna nalika tos kumpul dina hiji wadah cai aya ukuran nisbat 216 letereun, maka eta cai dihukuman cai dua kulah. Langkung tidinya berarti langkung dua kulah. Kembali deui kana wengi da can kabahas gitu. Maka nalika cai nisbat anu dua kulah, nalika karagragan bangke atawa karagragan najis, maka cai anu dua kulah mah hukum teu acan mutlak, masih kene mukoyat. Upami cai dua kulah karagragan najis atawa bangke, teras najis sareng bangkena dipiceun, ternyata caina masih keneh anger teu robah warna, teu robah rasa, teu robah rupa, maka itu cai tetep anger utuh hukumna suci, tiasa dianggo. Mangga bade dianggo hadas ali, bade dianggo nyuparkeun hadas ageung, mangga teu sawios. Syaratna upami teu barobah. Upami kana eta cai nisbat anu dua kulah teh sabab kadatangan najis atawa kadatangan bangke dicana ku urang najisna sareng bangkena ternyata robah, nu asalna herang jadi sumuk koneng, nu asalna teu bau jadi ayeuna bau, nu asalna teu hinyai jadi hinyai. Sanajan dua kulah nisbat karagragan najis atawa bangke tai atawa bangke teras barobah salah sawios anu tilu, maka itu cai sanaos dua kulah hukumna jadi muta najis. Maka hukum teu tiasa dianggo abdas, teu tiasa diangge adus. Kartos ke amalkeun ku hidap berah gitu. Man abdi kana pola eta mah can istiqro, hartosna can ngawujudkeun ngawadahan cai di eta. Kan paling abdi sok ngitung kana bak, ngitung kana baknya gitu. Sok ngukur dikira-kira jengkalan we. Sakinya dikitu tah, dikitu. Berarti sakieu tah, tah sakieu tah. Ayeuna sakulah teh, sakulah teh. Berarti lamun dua bangeun. Upami bak anu dipamegat nya geuning eta. Nu paragi cai eta. Eta moal aya 20 sok buktikeun moal aya 200. Genep sok buktikeun. Hartina ya kade di dua wadahkeun atuh nya. Bak anu ieu jeung anu bak ieu dihijikeun. Jadi dua kan itu ukuran sakulah sanes. Jadi sakulah teh tah itu ukuranna 60 cm, 60 cm, 60 cm, 60 cm, 60 cm nya. Eta mah encan sah. Da karek satu kulah nya. Maksud abdi 216 mah berarti dua kitu digabung jadi jangkung. Berarti lamun dinisbatkeun mah dua kulah mah so ayeuna 60 jeung 60 sabaraha? 12. Jadi kadieuna sameter 20 nya senti, kadieuna sameter 20 cm, kadieuna sameter cm, kadi jerona sami kakarek itu sok buktikeun nya, buktikeun gerak. Hidap buktikeun pokona mah eta we nisbat nalika wadah nampung ditampung cai itu 216 liter mangga itu nisbat cai anu dua kulah tos. Hukum nu kadua cai anu salib alkohol. Jadi cai anu salib manu kirang dua kulah berarti sahanapeun itu sahanapeun 216 liter. Bade 210 liter, 215 liter. Da itu minimalna. Karagragan najis, bade robih, bade teu robih, maka status itu cai hukumna janten mutlak muta najis. Perbentenan antawis kolil sareng kasir nalika karagragan najis bentena cai nu kolil mah karagragan najis rek robah rek teu robah hukumna jadi muta najis.
cai kasir mah nu loba nalika karagaragan najis upami barobah jadi mutanajis upami teu robah teu mutana kabayang sakitu tos itu global ayeuna pembahasan dina wal kulat ayeuna pikeun kana paslun lajeng salajengna ngajelaskeun ayeuna wawadahan memeh kana ayeuna wudu wadah heula da eta dipentingkeunana sapasal we tah nyambung tun pikeun nomor 17 kedina pasal wayahilu istimalu jamil wa'an mani ya teh keur ngawujudkeun supados urang tigin teu kena-kena teu sombong teu kena-kena beunghar hayo ngaleueut cai di wadahan kana cangkir emas teras dileueut haram hukumna atanapi gaduh piringna emas dari asli misalkan teh boro-boro piring sagede kitu berharganya piring emas urang kena-kena beunghar misalkan teh anger hukumna haram bujeng-bujeng piring cangkir gelas emas murni asli sanaos piring nama piring biasa piring seng piring kaleng contoh teras ayeuna bolong lajeng ditamal ku emas ku sipuhan emas lamun kasur lamun loba ukuran loba teh dina panamal mah dinisbatkeun uninga teu artos anu 25 rupiah misalnya we tah sageung kitu bolongna gitu kan aya dua anu salawe teh aya nu 25 anu sageung kancing aya nu langkung alit didinya tah nu langkung alitna abdi eta penerangan teh di Mama Abdurrahman Cikole kapungkur tahun 80 hiji kapungkur di penjelasan didinya tah dinisbatkeun jadi dibuktoskeun nyana weh piring butut pada di maraban hayam ngan di kumaha heula heng molongo terus ayeuna nyokot misalkan teh sipuhan emas anu gede sipuhan teh dibandingkeun kana artos anu nilaina tadi salawe rupiah teh terus eta diasongkeun kana seuneu pan hancur ciga timah geunya engke hancur tos hancur engke dihanap mah diganjal piringna tadi kitu kan nya kita di dia misalkan teh molongo ganjal kunaon engke eta diasupkeun ka dieu anu ukuran nisbat sageung duit salawe teh itu teh disebatna syukur cenah nah gitu kan urang mah asa moal aya nya apan di daerah ditu mah geus teu aneh materi teh lain kuti mah di Jazirah Arabiah mah ku emas pamatri teh panyipuh teh anger hukumna haram timbul pertarosan naon margina pangna gelas cangkir emas piring mangkok dina emas bet haram kange jalmi anu muslim di alam dunia diwalarna sanes ku pikih tama langsung diwalarna ku hadis Rasul hadis nati Abi Hurairah riwayat Imam Muslim dina Ibanatul Ahkam juz kahiji babul ma'ani ayeuna bab ngajelaskeun wawadah pangna diharamkeun teh sabab eta emas teh gade lakum pil akhirati walahum fid dunya kabas teh lakum cing lahum fid dunya walakum fil akhirati lahum teh berarti irtibat domirna ka kafir wadah emas wadah piring emas gelas emas baskom emas katel emas eta teh keur kamegahan kafir di alam dunya keur kasenangan kamewahan mukmin di alam akhirat maka si kafir anu bangga lasar loba harta kuloba harta gelas wae dijieuna dina emas bae sabab engke di alam akhiratna moal meunang kageunahan tah urang ke nu teu boga kongkorong sagede ramat-ramat acan nu teu boga ali misalkan nya ayeuna sagram-gram acan ceuk paripaosna da gitu wios kade engke mah di alam akhirat bakal meunang kabungahan teu aya piring durare teu aya piring seng teu aya piring beling di dunia tapi sadayana nu di alam akhirat di surga dibahasakeun ku Allah ayeuna dahabun humra'u walulu wal marjanu wah subhanallah piringna emas murni di surga
emasna anu beureum ayeuna taretesan tempat nage ku Jabarjud ku Mutiara subhanallah kan ke urang kumaha di dinya mun hidup wafat tos gaduh putra jeung putri putra putri urang misal ya aya nu wafat qoblal bulug sateacan balik pasti kayak tamyiz urang na mukmin muslim budak urang mah keunda sing ayeuna kumaha ge da fitrah keneh qobla balik mah tah engke eta budak teh calik dina panto nunungguan maka disunatkeun dawuh Kangjeng Rasul nalika hiji istri hamil teras tos usia kandungan tos ditiupkeun ruhna tos karaos usik lajeng aya musibah kaguguran atau napi kumanya nisbat tos langkung ti 4 sasi entos ditiup roh kaguguran tos ngawujud we pokona mah tos aya ayeuna mastakaan pananganan peanan tos katingali jenis kelamina nya gitu tos wafat dina patuangan maka sunat dinamian bade istri bade pamegat tah engke eta sekalipun teu kantos kadunya heula kaluar nage dipaksa dioperasi misalkeun teh nyampak entos gareuneuk entos ayeuna teh nyawaan upami nisbat entos ayeuna 5 bulan ka itu komo tos bade hamil nya sa brol-brol mah wayahna sunat dinamian kangge naon eta teh kangge ke jaminan ti Allah ke budak-budak auladul mukminina nyata yamutuna qabla bulughihim yantadiruna ayana fi babil jannati subhanallah kita disebutkeun mah anggapna tah jiga kitu ye ya lawang surga misal contohnya punten lawang misalkan teh tak caricing di nu kieu padona geus dipelengen teh geus kieu nya encan dibukakeun encan melengi nungguan kan merah vlog di teh ningali geus katingali aya abringan misalkan teh ahli surga rek di ka surgakeun ahli neraka rek ka nerakakeun tangke teh eta budak anu tadi nohong ngagorowo ka indungna engke teh ma umi mama contohnya ieu abdi teh Yusuf teh misalkan teh ieu abdi teh Nopi teh engke teh ieu abdi teh misalkan teh LP teh urang teh pan geus teu kainget-inget lewat langsung we muntahnya kelanda kana acuk-acuk orang tuanya langsung anu di luar kene ngagiri pan lupa geus ayeuna katingali indungna katepuk budak teh tanu keun kaluar langsung ngabubusur kana angowan ibu ramana engke teh langsung yakuduhu ilai ngabusur nepikeun kalebet kana surga sok rek teu bunga kumaha geura itu hikmahna keur ayeuna jalmi-jalmi anu mukmin tak sunat dinamian tah engke teh eta budak teh ayeuna urang cicing dina surga digambarkeun ku ayat lain ku dongeng tah maka deh idza waqatil waqi'ah laisa liwaqatiha kadzibah khafidatu rafi'ah idza rujatil aduruja 12 ayat wa busatil jibalu basa fakanat haba amumbasa wa kuntum ajwajang salasa pasabul maimanati masabul maimana wasabul masabul masamah wasabiquna sabikun ulaikal muqam taita fi jannatin naim taita fi jannatin naim sulatu minal awwalina wa qalilun minal akhirin aya di ayatna muttaqiina alaiha mutaqabitah geus ayeuna bayangkeun ieu muttaqin eta kikituan nya sok geura deui naleukeum gigelehean geuning nya gitu muttaqin teh alaiha mutaqab oke ya tupu alaihim wildanu mukhalladun dikurilingan ku barudak subhanallah geura budak urang bayangkeun ku urang geura hidup tos contoh ya mah contoh gadung urang kali terus ayeuna keur mareujeuhna higa putra teh dinya keur meujeuhna terus kurang dibawa misalkan teh ka mana rekreasi cenah we misalkan teh ka mana nya gitu sejenis refreshing misalkan teh dina taman aya kolam misalkan teh anu deet laukna loba misalkan teh dina eta babalongan aya misalkan teh pila urang orang tuana caricing barina ruang naon nya gitu budak urang kiki cipritan kuku iringa lumpatan newakan lauk apan bunga sok geura subhanallah budak sing ayeuna gegerewekan moal aya ceurik moal aya kasedih na surga mah teh
moal kahampangan moal kabeuratan ngaleut moal janten sabab kahampangan barang tuang moal janten sabab kabeuratan hoyong sagarupi instan kade teu kudu jerih payah deui nu jerih payah mah ayeuna lapar ayeuna bisa jadi dahar masa jam kemudiannya di dunja mah sok buktikeun ku hidup kaum istri mah tukang masaknya ayeuna teh lapar ya lapar jam genep patuangan geus disada Garut misalnya gitu gogorowokan ku sabab can sadia apa ayeuna bisa janten laparna ayeuna tuangna mah bisa jam 7 mun masak heula ngisikan heula nya ngagigihan heula atawa anu inseur ngaliwat misalkan contohna atanapi kana mejikomkeun misal gitu setengah jam kemudian masakan rencana kakarepan di alam akhirat dina surga bujeng-bujeng zaman teu kantos detik dina manah aya kereteng teu acan dilontarkeun kulisan tos nyampak aya payunan itu dijamin dibales ku Allah na Al-Qur'an aya teu saung di surga teu aya qasiratut tarfi lam yakmishunna insun qablahum wala jan di surga mah teu aya bedeng nya teu aya saung rangon anu aya ge gedong-gedong sigro nu teu pernah kacicingan ku manusia jeung jin ke waktu di alam dunia teu kabayang disebut qasirah tuh pantona dina emas beureuh anehna pangisi di lembet tos kaluar di luar tos katingali ku ahli nama subhanallah tangke teh wah bubungahana subhanallah napikeun kaena upami dibandingkeun ku urang keur ayeuna hiji jalma mun urang mah kaplingnya di dunya mah geus ayeuna melebihi daripada jalma anu pangbeungharna boga kakayaan di alam dunya us anu boga sawahna ratusan hektar tah saurang ahli surga langkung ti kitu tapi nalika dikurilingan engke capek kakare eta ahli surga nu kasurgakeun sok urang sikapi supados urang mawas diri urang sing nyaah ka teman sejati take geus di surga kakare digambarkeun ku ayat Allah nanyakeun ka mana cenah baturan urang da baheula mah ke di dunya kulam sabantal ge kuduaan misal tuang ayeuna saeblek raja piringnya kana eblek ini gitu kulimahan rokok buka sabatang ge cepari pasana sakenyot ewang pokona mah sapapait sama manis tapi nalika akidahna teu ngagabung teu sarua heg maot beda jalan urang ayana rahmat Allah anu sajen kaya tangke geus ka surga teh ingeteun ternyata geus ingeteun ka mana cenah sipulan beut eueuh ngalangkah langsung begitu ngalangkah ku Allah dipintonkeun ternyata itu sipulan aya dina narakana Allah ngageroan teh ngageroan engke teh yakin abdi mah digambarkeun ku Allah Quran surat 7 ya 3:6 7 itu genep apa pokona kata-katana nada kata wanada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma an afidu alaina minal ma'i au mimma rajaqakumullah qalu innallaha harramahuma alal kafirin papai beta ayatna wanada ta ashabna wanada gogorowokan surat 7 ada saha ashabun nari jalma-jalma nu diabuskeun ka neraka saha eta teh nu kafir kajeun di alam dunya ngaku Islam da ayatna ge pa alal kafirin ayatna ge ngagorowo ka saha gegorowanana ashabal jannah ka ahli surga kumaha an afidu alaina minal ma'i mun ayeuna misalkeun teh neng nya misalkeun teh ceuk itu teh neng momoko malanya teh gitu jeuk Siti Itiliah teh nya misalkeun teh contoh lah gitu misal teh gitu ya tulungan kuring geus teu kuat teu ti koroh geus dahaga geus haus
pan anjeun teh batur kuring ke didunja ka itu ka dieu ge layeut cik atuh menta sargotkeun cai mah an afidu alaina minal mai tong loba ting sargot we menta atawa au mimma rojakumullah atawa rizki sahwa we tong loba teuing sabab anu di surga keur narima kumaha dijawabna dang ke mah geus teu boga perasaan geus teu nganalkeun ku perasaan di beda jeung idunja urang terek teu mere ku sabab ngaredeng hil izin tapi hati leutik aya perasaannya karunya rikoh disebutna di akhirat mah geus dicabut sugan nek salingkuh ti Allah bae sugan moal katingali ku malaikat dek dibere teu bisa kade tidunjang mapan bisa dicareke ku inung bapana ulah kikituan dicareke ku guru ulah walwat ulah balager wae gitu nya ulah bobogohan mending kena bogohnyaan datang ka imah gitu da anger pan sok engke mah geus moal bisa pok nyarita ahli surga maaf jeung urang hampura innallaha harramahuma alal bongan anjeun mah kafir atuh teu sangka sugan teh anjeun teh sarua muslim peda anjeun pan sok salat sok ngaji geuning anjeun teu nya teu kahalangan ku kopiah teu kahalangan ku ka masjid itu ciri berarti paehna moal ka kuburan pan teu apal si eta jeung si itu teu apal selalu bakal ka neraka nu mawi ku adilna Allah kana adab jeung kana nikmat teu diwartoskeun uku dijelaskeun teh gambarna wae surga keun takwa neraka keun kafir kan gitu teu apal urang ge nah ahli surga nah ahli neraka tapi gaduh harapan gitu gaduh harapan urang roja ka Allah hoyong kana rahmat Allah urang sok tapakuran geura dina naon dina uku dulu jen panutup tinggal komentar saha Siti Rubaiah jeung Sayyidina Hasan Basri Siti Rubaiah mah pananyakeun ka peda rek ditanyaan ku Hasan Basri pan nanyana ge anu lain-lain opat masalahnya kana ge sok bogoh ka kuring ngacek awewe teh tapi kuring rek nanya lamun kajawab oke kuring daek dikawin ku anjeun hiji pan kitu lamun kuring maot iman kabawa atau moal cik sok beka ngajawab moal mun abdi maot iman abdi teh bakal kabawa maot atau moal bingung Hasan Basri teu kajawab gaib teh mah cenah hese teu apal anu kadua lamun abdi geus diteuneuh di jero kubur datang malaikat nanya bisa ngajawab atau moal gitu teu kajawab keneh wae gaib atuh nu katilu lamun jalma dipisah dua golongan dipecah sarub surga jeung neraka nah abdi kana surga atawa kana neraka tilu kali tak gaib deui wae kakarek nu kaopat ditanya sederhana sagala belat cek eta isi teh cik anu gampang syahwat lalaki sabaraha hiji syahwat awewe sabaraha hiji akal lalaki sabaraha hiji akal awewe sabaraha kakarek kajawab syahwat awewe salapan akalna hiji syahwat lalaki hiji akalna salapan maka nu tarik syahwat mah awewe geuning henteu siga lalaki sabab awewe disiepan ku sifat haya lamun mah awewe dicabut sifat haya cigana terong jeung bonteng beak tak awewe maksudnya disambelnya digoreng dicoel sia kitu tak kitu kakare itu langsung we pan ku ulama mah ya sok da anjeun ge bakal ahli bakal arafal aya we tukilan kakoncara hiji istri damelna wungkul ngabakti ka Gusti Nu Maha Suci sarta teu gaduh salaki wastana Siti Rubaiah ka Allah weleh ngahaba dongkap kana hiji waktos ajengan Basri tumarot ditarosnya gitu lamun jiwa abdi maot cek Siti Rubaiah nah iman abdi repot atawa abdi salamat iman teh kacana maot hiji itu kadua lamun abdi geus diteuneun di kuburan dijepatkeun mungkar nakir pada nyual bisa jawab tawa moal dua nu katilu nalika jalma dipecah dua golongan dipisah kana neraka saabrulan kana surga sagolongan aya di mana kabeh haza
gaibun gaib muncul kurang tong maka hayang kawin teu bisa kitu-kitu acan mah nya kitu siga anjeun alkalamu jadi mubtadanya maju cantimu geus cenah randa tah layahna ulahnya nah gitu tos gitu itu penjelasan dina ieu wawada tangke alasan emas sareng perak teu tiasa dianggo wadah teh alasanna sabab wadah emas perak mah diduja keur kafir di ayat keur mukmin upami gaduh mah teu sawios mangga jadi gaduh wadah emas mangga gaduh emas sing kiloan ge teu sawiosnya da gitu kan emas numpang mahal nama emas anu sakaratnya mohon 20 karat murahnya pokoknya numpang mahal emas mah emas anu sakarat emas naon dah emas Jawa gitu tambah mahal ya sakarat kata mah telat anjir memikir katanya mahal sama alabatan emas tuh emas Jawa nya gitu anu pang mahal nama nah gitu tapi tahu emasnya sakaratnya gitu lain 2 karat kan deh lain deh nya sampai setengah sebaik 7 nya berapa deh lajeng salajeng ngajelaskeun pasal tentang hayawan tos dina hayawan lamun hirup ya hayawan ditinggal dina sudut pandang masih kena hirup kade kabagi kana 2 hiji aya hayawan anu hanteu najis datiahna hiji kadua aya hayawan anu najis datiahna hayawan anu najis dina datiahna gambaran hadis mah nganu keduanya kalbun sareng hincir itu mah najis datiahna maka nalika urang jeung si eta antel nisbat salah sahijina beda anjingna baseuh urangna garing urang antel jeung anjing nu baseuh maka jadi hukumna najis tapi nalika antel ka urang lah teu ngaletak ngagiling gisit kungkul nepikeun ka anjing teh antel kana bitis urang nagaring itu nagaring maka teu najis kitu ina hukum tos anu nomor kadua aya hayawan teh suci datiana berarti di luar anu dua keur hirup katanya kate nalika entos teu aya mah teu aya rohan paeh ka hayawan maot ka jelema maka sajumlahna makhluk Allah anu boga nyawa erek najis erek teu najis asal pokok nalika geus dicabut roh mah kabeh ge hukumna najis asal pokok kade kabeh ngan aya nu diiwal ngan tilu kade hiji bangsa manusia tos maot nah naonna ge teu najis rambutna jasadna kulit teu hiji manusia jasad manusia nu kadua lauk rek lauk naon we eta mah nu paeh teu najis nu katilu simet teu najis bahkan halal bangke lauk halal bangke simet halal pek ari beuki mah gitu ngan keur nyipatanna upami ninggal ayeuna kamusnya kamus Arab Indonesia tinggal kenip nafsirkeun jarod tapi ninggal kamusna gambarna kedah anu warnanya ulah nu hideung kade kedah nu warna nu asli warna tah jarod di dinya teh jadi matana bolototna gede terus huluna reregean rupana koneng kacoklat-coklatan nya da cokorna aya genep mana gitu nah eta tak jarod eta berarti teh sakur-sakur jarod meureunnya nah gitu simeutna teh nya cekolot mah baheula simeut dage cenah nya gitu simeut nu kitu engke dipotong-potongkeun sukuna cenah da can pernah nya boro-boro simeut urang jadi mah teu beuki nya gitu nah laanan jangjangna piceuna sukuna engke dibeuleuh engke bakal jadi koneng ciga urang cenah nya gitu tak cenah teh ngeunah nah gitu kebae da jigi halal ngan aya deui pendapat para ulama Imam As-Syaukani ngajelaskeun wa kulul jarodi we nu kumaha we lah jenisna mah da jarod mah isim jenis cenah
erek ayeuna cari cangkas, erek simut dage, erek cicir, pokoknya nu kasipatan ku sifat simut halal nya gitu. Seperti lauk cai, erek lauk emas, erek lauk naonnya gitu, erek lauk ninina lauk, erek ayeuna naon nya bibina lauk kabeh kadanya gitu. Erek lauk nila, erek lauk ibuna Abu Jair nya gitu. Naon eta mah kabeh asal nisbat anu disebut lauk pae encan ayeuna kakotoran, encan buruk, can aya bakteri mangga teh teuing pek teu kudu dipencit. Nisbatna anu teu kudu make pencit kalawan pencitan sarakartos mangga beral halal tah hukumna. Di luar eta mah kabeh ge najis. Kusabab ayeuna najis maka sekalipun najis tapi kulit nama pek. Contoh misal hidup gaduh domba, gaduh eme, gaduh onta, contohnya gaduh kuda, gaduh sapi, paeh, tadi pencit, paeh musibah. Maka cek hukum pek kulit nama menang, sisit lainnya, sisit. Terus nuke asongkeun we besi urang teu bisa nyamak. Teu bisa ngalahan pudul lijil di, teu bisa ngalahan darah naget. Kulit urat-urat nanya lamad-lamadna kantun canak bae ku urang di dieu Mas eur. Tu ka Cikubang ayanya, di Suci aya, Sukaregang aya, nya gitu disuapal. Langsung bawa tuh ka Sukaregang pangnyamakeun gitu. Kepan dipoe-poe jadi we kulit. Geus disamak tah. Langsung pan urang bating kitu bating teu pada apal. Jol mah make jaket we nya gitu. Geus disamak hartosna memeh dipoe memeh geus beres disamak langsung diwasuh kana cainya kan cek tadi kulit anu geus disamak lajeng teu diwasuh deui maka hukumna jadi mutana. Lamun eta kulitna baseuh urang garing pan nyerap ka urang sarua jeung tadi teh nya gitu maka pastikeun tanyakeun ku urang ka tukang nyamaknya sing apik tah gitu. Tak gitu maka nalika geus disamak tuluy ayeuna diwasuh engke bakal jadi suci. Geus diwasuh mah poekeun we senang jadi ayeuna kulit biasa. Engke mun dicelep kudu rupa hideung, kudu hejo nya kudu beureum pan, kudu coklat terlangkung eta mah pemesanan. Tak gitu. Ieu dina masalah kulit. Tah kulit bangke ge, bangke eme, bangke domba, bangke sapi. Haram teh dagingna haram didahar ku manusia. Cek orai mah halal bae nya, kauraikeun, kamaungkeun pek. Tah kulit nama bisa di sama. Wajib saha cenah eta. Dawuh Rasul. Hadis Kangjeng Rasul dina bab ainil mutanajisah fikih sunah juz katilu ngajelaskeun hiji waktos para sahabat nuju ngagugusur bangke eme. Ayeuna aya 5 sahabat teras kapenah ku Kangjeng Rasul ditaros ari aranjeun keuna raon asal ariweuh gitu. Saur ka sahabat cenah mesi mangpulan paeh gitu. Rek ka manakeun bade dikuburkeun dipiceun di ruang gitu. Nah teu dicokot cenah kulitna gitu. Apaan cenah bangke, apa najis? Bangke jasadna nalika disisit kulitna disamak maka drastis hukumna jadi anda jadi suci kade. Da geus diibdal geus disalin. Jadi ngajualna ge pandai ngajual bangke nya, ngajual jaket. Dipake jaket, pake kopiah nya, pake baju, pake sajadah mangga tah gitu. Itu hadisna sahih Abi Hurairah, Abu Daud, Imam At-Tirmidzi, Ibnu Majah jeung Imam An-Nasa'i. Bisi tah gitu. Bisi anjeun ragu boga sapi pae lebat gero wae abdinya nah gitu ku abdi rek disisir lamun embung anjeun jang abi kulitna misal contoh dagingna mah ulah gitu itu nisbat dina ayeuna hayawan gitu itu sucina tos. Salajengna pasal nu katilu bab pembatalan nu ngamatak ngabatalkeun kana wudu ngan opat sami jeung sapina teh mah. Hiji batalna wudu teh kaluarna tina palawangan payun atanapi pengker erek anu suci erek anu najisnya ade sanajan mani anger ade bijil mani ge bijil wadi bijil mani nya gitu bijil madi atawa bijilna anu suci
ngagolontor tapi bijil emas panjang misalkan teh wah atau bijil beas anger bijil batu sugan gitu pokoknya nama erek suci erek najis nu kaluar da tiahna maka jalmi anu nuju ngagaduhan abdas kaluar dina salah sawios palawangan anu dua batal hukum abdasna hiji anu kadua ya nu kadua leungitna sifat kacedoan tamyiz gelo nya weureu atawa sare abdi teh misalkeun teh geus wudu pas geus wudu misalkeun teh sare ngan sarena lamun ceuk sapinah henteu mumakkinin maq'adahu minal ardi ceuk sapinah mah jadi saya teh nyang kere nyang ngigir nang kuban atawa nang karak batal kade anu teu batal jalma anu sare mah iwati jalma sarena anu di diuk aya sa Ja'far bin Abi Waqqas baheula kudu paham sejarahna Sayyidina Ja'far ngantosan ayeuna intidor ngantosan ayeuna Rasul janten da zaman Rasul teu wantuneun qomat nalika Rasul aya kajeun dugi ka wengi hiji waktos Rasul ayeuna kahilapan teras ayeuna di bumi sabada salat adzan Isya Rasul ayeuna calik di bumi semantawis para sahabat kempel di masjid di Nabawi tos ayeuna beuki wengi da can aya jam pan baheula Rasul can aya saingga salah sawios sahabat Ja'far teh kulem neuleukeum ayeuna kana tihang atawa tah temoknya sare bari mumakin teh sila nya nah gitu tah kieu pamegat mah hartosna si dubur teh pan kadempet langsung we kajeun kerek asal nyipat kulemna nago kieu insyaallah teu batal sok da buktos kieu tapi nalika nangkep tuur saena kieu tah nya gitu anger batal sabab eta wika da sahih dubur anger teu ka ganjalnya sok buktikeun geura jadi pan ari ka ganjal mah si liang tai nya kadedetkeun teu kaluar nya apa teh bahasa Cina nya liang tai nya gitu gitu udah bahasa Arabna mah pan dubur nya bahasa Sundana ceuk anu bentes bujur ceuk anu cadel bool ya gitu gitu kumaha lisan tamanya eta mane bool gitu ceuk anu cadel mah bool bae da halusnya nu cadel mah bisaan atuh kana kareta mobil panjang nyebutna teh kana motor ojek ngabeh teh katingali pager cc kepannya ngomongna teh eta gitu lamun ayeuna arit peso melengkung nya kitu hen bisaan bujur bool nya gitu nanti bisaan meurikeun kurupuk mah digenti opak nya gitu aya rawan gitu teu bisa we ngucap mah saperti nya itu gambaran hiji dua nu kadua batal wudu teh sabab sare atawa weureu mabok rek mabokna mah rek mabok naon rek mabok obat rek mabok sekalipun mabokna teu dihaja bari barang anu halal nuang barang halal nepikeun ka lieur da abdi gaduh rerencangan abdi ka pamumpeuk harita terus disuguhan ayeuna kadu aya jelema mabok kadu langsung rencangan abdi geus piak luka sabaraha hija tungah kananya teu apal tah colang sungkabi teh Kang lumlang kieu cenah cek mah teh geus murag ayeuna kadu terus ayeuna tutut meh nama nya murag tutut sagadihakan cenah tuh ceweknya nah gitu lunglang cenah wah nya katingali cenah awakna sebal mural sirahna ayeuna lieur kesa ngopot wah cenah bumi alam asa pokona mah leumpang sapoyongan mabok duren jeung tutut subana kajeun lamun mah eta boga wudu batal tah sanajan ku barang anu halal anger ari weureu nya ade nepikeun ka mabuk dahar sangu subana anger tah komo kunu barang anu haram gitu itu nisbatna ayeuna batal wudu sare mabok nya gitu atanapi leungit akal ku sabab gelok wayahna mutlak tah batal wudu anu nomor 1 ku sabab ayeuna paantelna kulit lalaki jeung awewe anu geus bale geus gede eta kade teu aya halang lain muhrim beda jeung muhrim adi urang kade ari kapi-kapi mah
anger batalnya kapi adi kapi lanceuk awewe kapincutnya eta mah batal we KBG anu muhrim maksudnya adi urang asli nya da gitu adi asli adi sasusu anu teu batal mah teras ayeuna sade ayeuna mitoha nya da gitu nepi ka poe kiamah eta mah mun ayeuna hidap gaduh ayeuna suami gaduh istri misalkan teh teras ayeuna istri urang wafat urang jeung inung bapana si istri anger nepi ka poe kiamah ge mitoha teu batal jeung mana nya gitu terus we kitu jeung ayeuna bibi jeung ua jeung budak bibi mah jeung budak ua ade anger batal eta mah kapi wungkul bisa ditikahkeun tiasa aya seueur pun guru ge disuci Kang Abdul Halim nya gitu gaduh murang kali gaduh rai Kang Abdul Halim bieuis nya gitu bieuis gaduh ayeuna putra apanya gitu ayeuna nikah ka Sukabumi sami sareng lemur pun bojo abdi sakampung gitu gaduh murang kali naik namina akang gaduh murang kali si Ujang Pendi banyak gitu kan Ujang Pendi putra akang nikah ka putra bieuis nya ka aing berarti nisbatna teh Ujang ka aing teh kapirai sahabat biasa ditikahkeun hartina ngagambarkeun berarti eta mah sanes muhrim halal ditikahna tak batal tah kan kitu batal wuduna nisbatna nomor kaopat terakhir ngarampak kubul atanapi dubur upami sami jenisna sasama jenis anu batal teh anu ngarampana wungkulnya misalkan teh eta mah teh upami benten jenis anu ngarampa jeung anu dirampana sami pada kepaham sajenis mah misalkan teh nya aya pameget tungkul lajeng ayeuna misalkan teh nya henteu ngangelancingan kurang dipangcanakeun bisi katingali da keur ayeuna naon teh kegoleran maehna pohoeun keur uplak bari ngadapang misal ari bool katingali misalnya keur ngorek HP teu sadar misalkan teh tak kurang dikitukeun beut kagojrot misalkan teh liang taina nah gitu misal kucurug ya gitu batal ka urangna nya si itu mah teu batal lamun boga wudu tapi nalika beda jenis mah rek naon wae kecuali anu teu batal mah nyaeta ngaragap beda jenis ge ngan ukur dua nya rambutna kukuna huntuna pek karampah huntu mah teu batalnya nah gitu besi huntuna huntu metalnya nah gitu mangga pek teh bisi da gitu atawa rambutna atanapi kukuna dirampah we teu batal kuku rambut tulang atanapi naon ditah nya gitu nya ieu tah ieu tah kuku untuk eta mah teu batal eta terkait tentang ayeuna pembatalan ngabatalkeun kana wudu tos nya kantun nganerangkeun eta yajibu al istinja mangga aya kene waktu sapatah-patah das matuju ina roski mangga terkait itu tadi bab cai bab wudu bab pembatalan atana pilih senes mangga pengaya daya pemindaya tos sakitus wallahu a'lam bissawab eta ya sok mangga sok ya sok mangga biasa sok Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa mina jeung tekan? Sekaluan ayeuna keputihan. Kawalar kudu name nujuna tepan keluar pan bade keputihan bade kemerahan ya bade kehijauan pokona mah nisbat anu kaluar dina dubul atanapina kubur anger batal ya batal sadayana mung pedah kaluarna keputihan mah teu ngawajibkeun kana adus kantun diwasuh ya diwasuh parjina dugi ka bersih teras abdas lajeng salat kembali ke deui nya benten sareng ayeuna kaluarna kemerahannya nyata men eta mah langsung gitu anger batalnya nih batal teras ayeuna ngan pedah eta hukumna anger najis nya gitu maka teknikna upami urang ngangge lebetan karaos kurang kantun dibuka gentos bersihan da gitu wasuh engke gentos deui raksukan urang kembali ke deui
salatna di awal gitu. Saur saya tak dawuh Kangjeng Rasul Imam Abi Madue dina bab istihadah dijelaskan itu keur ngajelaskeun istihadah asal pokona berarti sanisbat sareng ayeuna keputihan kan istihadah mah teu kudu adus nya tah gitu. Jadi neng men tapi batasan entos ngalangkungan dina genep 15 dinten ngalangkungan 24 jam men dugikeun ka 20 dinten berarti tak langkung ti 15 mah itu tos sanes men tapi istihadah nalika darah keluar di luar men istihadah urang nuju salat beut karaos babaresetannya kana parji tah gitu ayeuna keluar darah tah gitu maka hukum najis teknikna kantun urang keluar sucikeun eta darah gentos raksukan urang salat kembali ke deui nya da istihadah cekap gitu tos nah ya kene so biasa yang Yesus sucikan yang cairan kira-kira seperti karena ini apa disebut tapi dikocorkeun terlangkung mangga tiasa syaratna kana eta cai kirang dua kulah pokona mah teu mustamal nya nah, upami nisbat dina bak nu di WC-nya apa megar kan alit mohon diange suci mangga siup we ku urang teh ku gayungnya ku gayung terus urang tadi abdas dirinya mangga asal kecelakaan eta cai hanteu murag kadinya mangga tiasa nu jelas kana eta datiah cai bakna ulah aya najis ulah aya bangkeng sakitu nah gitu upami kana najisan mah aya tai cucunguk aya tai beurit aya cak-cak tai da ku sabab kirang dua kula anger jadi mutana mangga tiasa muncik tadi ge upami bade dikobok urang kedah terang-terang ilmuna nganiatanana upami bade ku gayung disiukan upayakeun abdasna kedah nebihan kana eta kokocolanna hartosna bisi aya kecelakaan cai dina anggahota lebet kadinya panjadi mustamal nya paham gitu ya kan jadi cekap tos cekap wallahu a'lam bishawab.